Si Abah teh nyuruh apa ya? Ini teh kebun si Abah teh ini balak gini. Daun singkong gitu tadi, apa cabe? Tapi masih sedikit itu cabe ini aja deh. Siapa itu teh ya? Ada orang kayak lagi latihan silat. Lihat dulu gitu ya. Ya, Neng. Akang lagi apa di sini? Lagi sehat. Tadi saya lihat dari sana tuh Akang kayak lagi latihan silat ya? Iya, Neng. Ini mah sambil olahraga aja. Oh, atuh Akang, ada gitu mah atuh Neng boleh ya nanti lain kali diajarin silat. Boleh. Hari Neng Bener. abis mana, Neng? Bener. Neng teh ini abis suruh Abah suruh bikin ini apa daun singkong. Akang, Neng pengen duduk atuh ya? Duduk. Kotor, Neng, kotor. Iya, apa-apa. Akang, Gimana? Neng teh pengen curhat sama Akang teh. Curhat apa? Coba sok. Curhat aja, curhat. Neng teh kan baru pulang ke kampung ini ya. Kan Neng teh biasa kerja. Nah sekarang kan Neng teh jadi kayak kesel nggak ada kerjaan kan? Di sini mah kerja susah ya, Neng ya. Iya. Coba Neng buka usaha warung sebelah apa? Jualan seblak Kang? Iya, coba jual sebelah. Tapi kan di sini udah banyak Kang yang jualan seblak mah. Ya juga sih ya. Terus apa tuh Kang? Ada ide nggak? Mana di jangkrik teh aing Oh, atau jualan karedok, Neng. Iya tuh Akang. Nggak bisa kalau jualan karedok mah. Kenapa nggak bisa? Atau harus pinter ngulek nyari Akang. Jangan itu atuh. Ada lagi nggak idenya? Apa lagi? Atuh Neng, bingung nggak ada lagi apa ya? Akang, kalau misalkan Neng jadi PSK di kampung ini, gimana ya Kang ya? PSK? Iya. jadi PSK aing mah ieu mah kudu dibejakeun ieu mah kasih ponen atau kasaha ieu mah euy Bah, cik atuh dewek miluan gawe bah euy aing mah ngojek geus teu bisa, motor pan dibegal teh beres-beres geuningan. Titisan kieu mah kumaha? Pada melanana nya teh titisan lah. Oh, kitu nya bah. Heuh kembay atuh tadi nah kitu sugan aya lowongan. Gitu banyak. Iya. Din. Mana di negara we teh we jeje acan aing mah. Dia pegawaian. Hujan gawe-gawe sorangan hujan aing mah deui. Balik ke imah kudu balik mah bener. Aing mah hese neangan gawe teh. Ngojek teu bisa. Hayang gawe kana kayu jadi tarima, Gusti Agung. Ari maneh? Geus di mana meni gurung busuh kitu sih teh? urang tadi geus di kebon heuh kadila mah aya berita pokona mah Oh, urang tadi ningali si ieu Japira heuh janda Pira
ngobrol jeung si Dudu. Si Dudu preman. Heeh. Cil, teh ngomong teh cek tadi PSK cenah si Japira teh. Balik sih teh Asli, urang mah tuh di ditu. daek naon maneh? Tah daek Asli mana na? komentar gelap urang mah asli urang. Kala Bener. ada serius we, rek jadi PSK. Heeh. Tah kitu ari gawe jeung preman teh euy. Heeh, mah bener kayak itu nama sih nama. Kumaha tuh tah? Teuing aing bingung euy kieu mah. Nya amang nyaakeun aing mah jadi PSK teh. Iya eta. Kumaha tuh ayeuna? Teuing ah, maneh ke mana? Urang mah dek ka itu dek nyuci naon eta? Nyuci naon tetep puguh maneh mah. Nyuci piring. Oh, urang ka itu. Assalamualaikum. Aing jadi PSK euy. Kenawan. Gedang wahan sama ditaekan. Daba ieu mah lain rek gala gedang rek perebutan ke keun 17 Agustus. Balik. Nah benar kitu nya euy. Ucapan si Ujib teh. Percaya teh percaya deh kah? Kita siga manggonen pengalaman. Mangkunan ngalamun. Kepo. Udah Ieu atuh ngobrolna bari calik dieu. Kitu ngobrolna langsung kesopan ngomong jeung saluhureun teh. Ieu akang teh teh ieu. Ting bener teh henteu ieu mah. Si Mujib tadi teh ngomongkeun cenah di urang teh aya PSK. Si janda pirang neng apal teu? Eta teh si Mujib mah jadi PSK atuh. Tidak akang mah asa percaya. asa terpercaya Kang. Nyata pan akang kita percaya tadi gitu akang ning. Nah, nyata satu Kang lebih pada mangkat dalam sebelah. Nya heg atuh. Enggak. Heg. Wah ya ibu-ibu, gosip ah. Saya sebelah ke. Saya sebelah mah data siang we kieu mah pas saraes. Anak stadion itu. Ibu-ibu, terang aya gosip teu? Ieu gosip naon atuh? Sarame di dieu teh gosip naon? Eta tadi Cekang Bonen sama si Janda Pirang bakal jadi PSK. Anu balik sih teh tong sok nyebar fitnah. Kumaha lamun karengan ku juragan Abang? Balik tong sok nyebar fitnah, nya jadi PSK. Hei, ibu-ibu mau bisa percaya hei, Asa teu percaya. Saha ieu teh? Heeh, tong sok ngagarosip bisi kades teh meuning ku Abah. Ya teuing lah Abah. Wah, aku ayo saudara wasit teh. Kenawan rame kieu ya. Aya si Abah. Nyata cenah aya janda pirang jadi PSK. Asa percaya teu percaya kitu maksudnya. Kela si janda pirang. Budak Abah Lin. Cenah mah, teh nu garosip mah. Cek saha ieu teh? Eta cek si Neng. Cek saha ari maneh? Lutik-lutik di baru. Gosip maneh mah. Tuh, Cekang Bonen. Si Bonen. Oh, Aslina teu. asli. Anjir, si Bonen. Bonen. Kayaknya ngatua. Naon? Bonen. Tapi orangnya atuh. Hadiah mana sih? Usaha. Pan bah ah. Hadiah diuk. Kieu bayana mana milu ka Abah ayeuna. Aya pengobrolan penting euy. Wah, yuk. Neng, heuh nuhun nya. Hei, Hei bro, ini tadi nyepok gue. Bok santai bang tinggi di mah era ieu loba jelema Eh geura ieu lawan geus nah. Aya naon atuh itu deui meuni? kabur hese ai. Yuk. Ah, nginum lah.
Teman atuh bae teh naon? Kieu aing tadi tepan liwat ka itu. Oh, Si ibu-ibu baru keur ngaromongkeun Abah, keur ngaromongkeun si janda pirang. Cenah arek jadi PSK. Ceuk maneh. iya mah pasti kabar cek si Cunengnya, cek si Cuneng itu berita can pasti eta teh si Neng teh make dibejak-bejak segala itu ka ibu-ibu di. Jadi kieu atuh bahasa bandara mah ye. Kumaha tuh? Kieu Sok aing anak teh ke Lembang ye. Geus di kebon. Ari si Mujib. Sarua geus di kebon, si Mujib pati kebon bah bitunya geus ngalajangkring. Terus cenah nempuan budak Abah heeh. bekerja si Dudu preman. Kenaonnya si Dudu? Euy, teu apa, cenah keur ngobrol, di luhur batu tah keur ngobrol. Cenah mah si Mujib teh ngintip bari ngareuneukeun ngobrol bahwa anak Abah teh nya ngomongkeun ka si Dudu arek teh di PSK gitu. Nah, si Mujib teh ngomong gitu ka urang teh. Jadi mana cek si Mujib? Saya cek si Mujib, tapi kela urang ge teh percaya bah. Heeh, ari kieu teh maneh teh tong sok waka ganeng atuh Aduh salah mah tuh atuh si Cuneng. Urang mapan si urang Neng can pasti. Cuneng ngomong jeung ibu-ibu eta mah. Kawe geus pasti atuh kituan tah. Tuh daratang tuh tanya tuh si Neng budak Abahna tuh. Heeh, bener. Neng, ka dieu heula. Maneh mah ulin jeung preman. Ka dieu. Kang, ayo atuh. Abah itu. Sok we abdi mah da pulang deui. Ih, Nya. Abah ya sebentar. Abdi di payunnya. Ih, jangan. Ada kabeh. Sini dulu. Bah, Assalamualaikum, Mbah. Salam. Kamu teh dari mana? Aprak-aprakan. kan tadi Abah yang nyuruh ke kebon. Main sama si ngapain di kebon? Bukan main sama Kang Dudu. Tadi pas lagi di kebon, Nengnya ketemu Kang Dudu lagi latihan silat dianya. Gini, Abah tuh malu, tadi teh pas lewat ke warung, Kenapa atuh? ibu-ibu pada ngegosip kamu teh mau jadi apa itu PSK. Nah, cek mana ngomong? Ih, lancek abdi lain. Cek si Mujib. Sebentar dulu Abah. Salah paham ini mah. Kata siapa ini teh Kang Bonen? PSK itu, aduh, Gini nih saya Malu, cerita malu. ini. Tadi kan saya ketemu ya sama si Ijib, Oh. udah dari kebun nyari jangkrik. Nah di kebun katanya denger Neng sama si Kang Dudu lagi ngomongin masalah pekerjaan. Katanya terus Neng bilang ke si Dudu di PSK gitu. Kayak kamu berarti disuruh ke manehnya? Bukan gitu, Abah sini. Gini, Sini Mbak, sabar, Mbak. Gini aja. Dengerin dulu si Neng cerita. Ya udah ya, sekarang gini biar nggak ada yang salah paham. Neng jelasin ke Abah ya. Sok atuh ngomong. Memang Neng teh ngobrol sama Kang Dudu. Heeh. Masalah kerja. Sekarang kan Neng teh jadi kayak kesel, nggak ada kerjaan kan? Di sini mah kerja susah ya, Neng ya. Iya. Coba Neng buka usaha warung sebelah ke apa? Jualan seblak Kang. Iya, coba jual sebelah. Tapi kan di sini udah banyak Kang yang jualan seblak mah. Ya juga sih ya. Terus apa tuh Kang? Ada ide nggak? Oh, atau jualan karedok, Neng. Iya tuh Akang. Nggak bisa kalau jualan karedok mah. Kenapa nggak bisa? Atau harus pinter ngulek nyari Akang. Jangan itu atuh. Ada lagi nggak idenya? Siapa lagi? Atuh Neng bingung nggak Kata ada. Neng teh, Kang gimana kalau Neng teh jadi PSK atau di kampung ini teh? Maksud PSK teh bah bukan yang negatif. Jadi PSK di kampung ini gimana ya Kang ya? PSK. Iya. Masa di sini jadi PSK? Ih si Akang mah, itu kan biar cepet banyak duit. Tapi Neng, jadi PSK mah dilarang oleh Ih, agama. si Akang mah udah mikirnya negatif. Terus apaan PSK? Akang dengerin. So. Maksud Neng teh di kampung sini teh mau jadi PSK teh mau jadi pedagang sangu koneng Akang. Oh, Neng teh mau menjual nasi uduk. Iya, itu maksud Neng teh bukan PSK yang aneh-aneh. Tukang wuduk. Tukang wuduk, Akang. Ya Kang Dudu ya. Tumpeng. Jadi kieu kesalahan aya di si Mujib. Jigana kieu ye. Si Mujib ngarengekeun obrolan si Neng jeung si Dudu jigana teh sampaikeun ka beres eta bah. Jadi si beritana teu jelas gitu mah. Jadi salah mah si Mujib bah. Jadi bener,
mau kamu itu enggak jadi PSK Enggak, Abah. Nauzubillah min dalik, Abah. Alhamdulillah tuh. Jadi berarti Jadi inti nama si Mujib eta Si ngaran Mujib. berita can jelas geus disebarkeun gitu. jadi kayak pokoknya mah kieu lamun aya berita teh anggeuskeun tongtonna. Ya, ayeuna mah udah we ambil pelajaran, ambil contoh tuh ya barusan si Mujib. Jadi apa-apa itu jangan apa namanya kalau misalkan ada info ada apa teh Itu gampang percaya. nah gitu mah. gitu harus jelas dulu jangan belum jelas Kamu sebarin. disingkat-singkat atuh kan PSK itu identiknya jeung anu teu pengaruh. Ya tuh kan Abah Gaul. kalau bukan, tapi kalau jualan kepanjangan namanya kan nggak enak atuh. Alhamdulillah tuh. Ya jadi intinya ini salah paham ya udah kelar saya mau pulang Ada tah. Neng, Lamun ya, aya info Enggak atuh kan. kudu anggeuskeun. ya siap ayo pulang kamu Banyak kamu. Makasih ya Kang ya udah anterin saya pulang. Ya, Assalamualaikum. Salam.